Sampurasun. Nepangkeun wasai Ristia Puri Anjani kawit di SMP Negeri Hiji Sukatani kelas 7A. Corona karya Ristia. Anjeun teh leutik. Anjeun teh tega tempo. Tapi anjeun kacida gede pangaruhna. Kuring teu bisa diajar di sakola. Teu bisa ka mana-mana. Kudu diajar di imah. Eta teh gara-gara anjeun. Kunaon anjeun teh datang ke negara kuring? Anjeun teh leutik. Anjeun teh teka tempo. Tapi anjeun gede pangaruhna. Anjeun tega. Anjeun jadi panyakit. Naha anjeun teu karunya? Bebajal mah nu teu walah kaya. Malah anjeun bisa maehan sagala. Cung anjeun gramangkat. Gramangkat, gramangkat. Kuring tesudi kedatangan ku anjeun. Sakitu nu dipikahatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.